Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Ikhwatu iman rahimakumullah. Aya ungkapan tazyinul amal. Naon ari tazyinul amal teh? Ari tazyin teh hartosna mapaesan, ngahias, ngalus-alus. Tazyinul amal mapaesan, ngahias, ngalus-alus amal. Ayatna surat Al-Mulk. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Nu parantos nyiptakeun maut jeung hirup pikeun nguji maraneh saha nupang alusna amal. Dina ayat ieu disebut maut heula kakara hirup. Biasana dina ayat-ayat teh lamun ngungkapkeun hirup jeung maut sok disebut hirup heula. Tapi dina ayat ieu mah maut heula. Naon ieu teh pangajaranana kahiji yen perjalanan manusia teh dimimitian ku maut. Jadi maut hirup, maut hirup, tak gitu. Quran surat Al-Baqarah ayat 28. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa'ahyakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilaihi turja'un. Jadi maut hirup, maut hirup. Jadi berakhir teh hirup. Di poin akhir teh hirup nu abadi teh nu moal maut deui. Ari di dunya mah pasti ngalaman maut. Lir ibarat panto ngan sakedap da maut mah. Asup deui we ka alam abadi hirup da gitu. Patali akhir teh hirup kudu boga bekal keur hirup teh engke. Naon bekelna? Tong ku pikiran urang moal bener. Ka hirup ayeuna teh ujian ti Allah. Saha nupang alusna amal. Dina Quran ge kecapna ahsanu. Saur Ibnu Katsir perhatikeun cenah kecapna lain aksaru tapi ahsanu. Ari aksaru mah panglobana, ari ahsanu mah pangalusna. Jadi lain kudu loba tapi kudu alus. Najan loba ari teu alus mah moal ditarima ku Allah. Gitu para. Nya muncul we usaha
alus-alus amal disebutna tazyinul amal. Tah aya anu mengkol ti soledad teh margi netepkeun alusna teh ku pikiran, netepkeun alusna teh ku perasaan, kedahna alus teh ceuk Allah namanya diterima ku Allah. Ari alus ceuk urang mah da mun ceuk Allah gorengnya moal diterima tuh. Para wargi sadayana ari nu alus numutkeun Allah nu mana supados jelas ukuranana. Ari nu alus numutkeun Allah mah nyaeta nu dicontohan ku Rasulullah. Rasul ditetepkeun jadi uswatun hasanah. Tah ieu patokan teh. Jadi ayeuna mah tos we jelas patokanana nu alus teh nu dicontohan ku Rasulullah. Da Rasul ditetepkeun uswatun hasanah. Najan alus ceuk urang, hari beda mah jeung Nabi lain alus. Tah ayeuna teh loba ustad ajengan kiai alasanna teh da alus tapi ceuk pikiran. Contohna memperingati hari lahir Nabi muludan bahasa urang. Maranehna teh ngaku Nabi henteu, para sahabat henteu, para imam oge nu disebut madhab henteu. Para imam teh jumeneng dina abad kadua tahun 150 Hijrah. Numutkeun panalungtikan ayana upacara muludan teh abad katilu 300 tahun sabada Nabi pupus. Jadi Nabi henteu, para sahabat henteu, tabi henteu, para imam ge henteu. Tapi nah dipigawe da alus gitu. Ceuk saha alus teh ceuk pikiran. Bari ngaku Nabi mah henteu. Tuluy mun ditanya ari contoh nu alus Nabi di ngaku. Tapi ieu beda jeung Nabi dianggap alus pan teu ka hati, Pak, kusut pikiran teh. Nu alus mah Nabi. Mun beda jeung Nabi berarti beda jeung nu alus. Hari beda jeung nu alus sok mikir saeutik. Keun bae Nabi henteu oge, teu nyontohan oge, Quran surah teu aya da alus, pan kusut pikiran teh. Hongko ngaku nu alus mah Nabi. Jadi lamun beda jeung Nabi teh beda jeung nu alus. Ari beda jeung nu alus itu coba pikirannya. Tadi sebatna teh tazyinul amal. Dipapaesan, dipapantes, tuluy dianggap alus ceuk pikiran. Alus ceuk adat. Alus ceuk rasa dan Nabi mah henteu. Tuh gitu. Nu mawi kedah apik. Hampir dina sagala ibadah ieu teh di. Seueur anu netepkeun alusna teh ku pikiran. Para wargi sadayana aya jeger insaf daek salat. Lain urang Arjasari lain. Salat subuh 4 rakaat. Carekan kumaha majengan. Ari maneh cenah salat subuh 4 rakaat jawabna teh ringkes meungpeung daek gitu. Pan tadina matara alus we ceuk pikiran. Aya batuna jeger deui rek salat subuh tanya ku manehna ka mana salat subuh? Sabaraha rakaatnya 2 cenah. Aing wae 4 rakaat dicarekan. Jadi alus teh ceuk pikiran. Kuduna alus teh ceuk Allah. Kapan Allah ke nu baris nampina ge? Nu mawi tegas dina Quran dina sunnah saha nu ngamalkeun lain anu diparentah
moal ditarima. Man amila amalan laisa alaihi amruna bahwa nya cara eta mah hadis persis tuh nya sirik ti nabi. Sagala perkara nu dialus-alus dipapaesan amal teh bari dina Quran Sunnah teu aya contoh ti nabi teu aya nya nu kitu teh disebutna bid'atun. Pangna disebut bid'ah teh halus, dianggap halus. Tina badaa nyieun acara teu aya kateranganana ngan dianggap halus gitu. Disebat we bid'atun. Tah nu kitu teh ceuk nabi mah goreng. Kullu bid'atin dolalah wa kullu dolalatin finnar. Para wargi sadayana tadi dia perlu api. Ulangan sakadar beramal. Da lain jumlah. Tapi benerna. Sering diuningakeun kantos simkuring ditegor ku sepuh keur sapar. Hari salat 2 rakaat. Dikosor salat dohor. Saur sepuh nagor ka simkuring salat naon cenah bieu. Mendingan sakedeung nah gitu. Jadi alusna teh diukur ku waktu meureun lila. Simkuring ngajawab eta bieu jeung Bapa salat naon meuni lila. Da lain sakedeung jeung lila, Pak abdi teh sapar teh dalil. Surat An-Nisa 101. Faida darabtum fil ard falaisa alaikum junahun an taqsuru minas shalah. Mun anjeun init-initan teu naon qosor salat. Saur Nabi qosor salat teh eta sedekah di Allah. Pak baru sedekah tahu tarima sedekahna. Jadi leuwih halus qosor. Ngan upami simkuring di dieu jadi makmum imamna urang dieu nya ngilu we opat. Najan keur sapar nah pan jadi makmum ngimam ka anu opat. Beres simkuring we nangtung deui qomat salat asarnya 2 ada misa. Tah teh aturan lain pikiran tapi aturan. Nu mawi tong netepkeun alus ku pikiran. Tong netepkeun alus ku adat ku tradisi. Kapan bade setorna ge ka Allah, kumaha Allah we. Para wargi sadayana dina Quran surat Al-Furqan ayat 23. Wa qadimna ila ma amilu min amalin fajalnahu haba mansura. Tuluy eta amal-amal ku kaula di sanghareupan diawurkeun jiga lebu. Naon margina? Margi teu nyumponan kana syaratna. Syarat nu kahiji ikhlas lillah. Syarat nu kadua muwafaqah. Loyok jeung syariat jeung aturan lain loyok jeung kahayang. Tah kitu per. Ayeuna teh tambah seueur nu mapaesan teh komo kitu mah ayeuna nganggo media sosial rabeng pisan. Aya nu ngajak dikir poe Ahad, dikir poe Senin, dikir poe Salasa, unggal poe aya teh. Geus teu ningali deui doib jeung palsuna habis. Para wargi sadayana tah kitu. Priyogina kaapikan urang teh. Ari anu pangsaena nya Allah. Nu pangsaena mah kumargi kitu sagala katangtuan Allah pasti sae. Ringkesna atos we tuturkeun Allah.
Quran surat Al-A'raf ayat 3. Ittabi'u ma unzila ilaikum mir rabbikum. Tuturkeun kumaraneh naon bae nu geus diturunkeun ka maraneh ti pangeran maraneh. Tong nuturkeun saja. Wala tattabi'u min duni. Tong nuturkeun saja. Da makhluk mah teu bogaeun akhirat. Makhluk mah teu bogaeun surga. Nu kagungan mung Allah nya tuturkeun we Allah atuh. Syarat alusna ceuk Allah, tong ceuk urang. Tah kitu para. Mung sakapeung mah asa teu rame atuh da. Tarawih ngan 11 rakaat. Batur 23. Aya nu 27, 3 hiji aya dalilna loba. Akhir temu ilmiah harita saur ti urang Nahdlatul Ulama perwakilan Suriah di Muhammadiyah ge aya ngan teu seueur komentar. Geus we moal bisa tepung beda kaidah. Naon beda kaidah nanti? Sim Kuring mewakili Persis menyatakan hadis dhaif tidak bisa dijadikan pokok hujah beramal. Sementara anjeunna nguningakeun dhaif ge hadis dan nyieun mah teu bisa. Ya atas mah panggih tos kitu. Tos we beres. Saurti Muhammadiyah geus we cenah bisi pasea. Terus masing-masing nya atuh sare kumaha atuh. Atas teu tepung atuh kaidahna geus beda. Nanti teh make ngaheureuyan geura. 11 hayang ka surga. Moal nepi moal saeutik teuing kitu. Sim Kuring seuri we. Kapan nu 23 ge jeung teu ka surga na loba teuing kaliwat. Eta mah pikiran teu lain dalil, mending balik kana dalil. Geus cenah dipaseaeun. Pokona mah kieu we ngaraakur mah 23 ka surga, 11 ka surga beres. Tos kitu Pak cek Muhammadiyah tah. Nya cing satuju. Ceuk anu ti Nahdlatul Ulama baelah cenah. Manya ya ka surga baelah, nah saanang tukeunana. Sim Kuring ditanya, kumaha mun kitu? 23 ka surga, 11 ka surga, satuju. Manya ka surga teh satuju. Ngan ke di surga nu 23 ngomong, naon cenah? Nya nu 11 ka surga mah 11 we ti bareto gitu. Anggus-anggus cenah, da pikiran bohongan itu lain dalil teh. Mending balik kana dalil. Lain jumlah. Tapi muwafaqah. Loyok sareng aturan. Kalayan ikhlas dua dasaranna teh. Ikhlas lillah, nu kadua muwafaqah. Para wargi sadayana nu mawi upama diukur mah ku perasaan da teu rame atuh, batur mah rame. Isukana Ramadan marani heula. Nah make marani pan kudu suci, margi akan memasuki bulan suci. Patarosanana Ramadan bulan suci cek saha? Ta itu masih kene di urang ge pan. Ramadan teh bulan suci cek saha? Ramadan bulan suci. Sok dalil atuh. Da Ramadan mah dianggap leuwih ti bulan sejen puasa. Berang penting ibadah gitu. Hari lepas suci cing puguh suci tina naon gitu. Bulan Ramadan mah suci tina hadas. Tah geura sok tong kupikiran. Para wargi sadayana. Tuluy piisukeun teh mandi naon? Aya dalil. Kudu suci tina naon?
Suci tina hadasna, da suci tina hadas mah patali jeung salat lain jeung puasa. Teu aya dalil puasa kudu suci tina hadas. Mah jadi-jadi tah puasana ge. Teh urang pernahkeun ku dalil geura sok. Ari bade mani mamangga ngan tong ditangtukeun kudu. Teu mani ge teu nanaon. Sabulan Ramadan teu mani-mani pek wae mandinya. Ta imah mandi teh patali sareng hadas. Patalina jeung salat gitu Pak, da suci mah. Suci tina hadas mah. Kadua, ari sucina akidah mah teu patali jeung Ramadan, sapanjang hirup kudu bersih akidah mah tina syirik. Tina kufur, tina nifaq, lain Ramadan wae atuh. Tah gitu Pak. Jadi teu aya dalil. Isukanan Ramadan kudu mandi dianggir teu aya dalilna. Eta mah patali jeung salat. Anu disyaratkeun rek puasa kudu mandi heula mah ayana dina Hindu. Mun boga kahayang, boga pangabutuh, boga cita-cita hayang laksana, kudu daek puasa 3 poe, 3 peuting. Berang peuting puasana ge. Isukanan puasa mandi heula di Sungai Gangga atawa Yamuna air suci kitu Pak. Dina Islam teu aya kade eta. Maka jeung disabun ku taneuh liket komo teu kahati pisan. Aya deui ku pare nu diduruk nih. Nah, itulah. Tos tong aya rekayasa urang mah ibadah nemutkeun aturan Allah we. Para wargi sadayana urang koreh gerah tajin ya. Tapi dari urang diamalkeun keneh ngan teu ngarti teu ngarti teu kasieun. Upami bade aya pernikahan tuluy seserahan meunang teu. Ya urang koreh. Ari seserahan dunya agama. Dunya kengeng. Mangga ngantong ngawajibkeun. Da teh sunat-sunat acan atuh. Kue ditangguy kana baki. Baju ge ditangguy kana bakinya mangga. Ngan teu ge teu nanaon tong ngawajibkeun. Geus we kana koper sakalian kabeh ngararingkes jeung kue boluna ya pek wae. Duitna we ngararingkes mangga da eta mah dunya. Tuluy we aya seren sumeren serah terima mun hese neangan sahanya nu masarahkeun teu aya dalil eta mah dunya. Henteu ge teu nanaon teh ngariung teh we rapalan kitu zaman Rasul. Ngan upami bade aya mangga ngantong ngawajibkeun. Ieu mah duniawiyah nu kieu. Tuluy we ijab qabul, ari ijab qabul agama dunya. Agama. Tuluy we titah maca syahadat agama dunya. Agama aya dalil. Nah dipigawe atuh. Dituturkeun wae. Ye, punten geus aramekeun ti kawa kasim guring. Kapan manehna ge ngaku petugas pencatat cicing atuh. Ke geus beres catetkeun. Ku urang dibere we peluang atuh jadi riweuh. Kan kumaha urang tah mah. Tah kitu Pak, keun we didorong musim guring umat harus berani tuh. Kudu ngamalkeun agama teu make dalil. Daya Pak. Terus apaleun musim guring mah petugas teh cicingna di tukang. Mangawe teu langkung Pak Ustad. Sakitu cicing. Geus beres sok catet. Kitu Pak. Da manehna ge ngaku petugas pencatatna dibere kesempatan riweuh jadina teh. Kita istighfar. Dalil pan ieu mah Pak. Kita maca Fatihah beuki raweuh kadena teh. Kudu maca sholawat ti mana ieu Pak. Lain naon papan urang teh ngalaksanakeun agama teh kudu bersih tong raweuh.
sering didugikan pengalaman simkuring jadi pengantin. Karek sakali-kalina ye pengalaman. Aya Ustad Usman, aya Ustad Ikin harita teh. Rek ijab kabul cek lebih teh sadat. Cek simkuring teh percaya ya muslim pan harita cing lapor teh ditulis muslim ieu teh. Sapopo ge kanyahoan. Enak ieu cenah cek lebih teh imah budak teh cenah. Naon atuh? Istighfar cenah. Dosa naon rek kawin? Lebih teh nah cenah ieu mah ye anu sadusman harita teh lebih teh antep-antep udah kita mantep gitu. Nyampe ke cenah badinya mah kuring nya urusan kuring itu. Tah gitu Pak lain naon ieu teh pan agama direkayasa nepi ka urang teh boga rasa teu sah tak eta goreng patutna tah. Malahan da manehna ge sok macakeun Pak anehna teh. Ankah tukaha wajawaj tukaha teh malek budak lalakina qabil tuh sakitu teh manehna teh sok ngomong nah jadi panjang. Bake jeung bapana kudu disebut bapak asli bapak tere beuki riweuh. Da geus bogoh nu eta nu rek kawin lagi. Kudu disebut ngaran awewena da moal pahiri geus jelas ieu atuh. Matak Nabi maringkes ankah tukaha. Naon mas kawinna? Aya teu boga cenah abdi mah ngajarkeun Quran we. Ankah tukaha bima ma'aka minal Quran. Jawab we ku lalakina teh qabil tuh beres we. Ieu mah kudu nyambung teu meunang batuk dehe mah di mana ieu Pak? Tapi karipuk teu aya dalil. Atak simkuring mun aya itu petugas nah deur we kontan rada lama caeutik cek meriksa nulisna meneriweuh kitu we. Teh dalil da nyambung teh lain pok geuwat nyambung lain kitu nyambung maknana. Ye dalilna. Aya nu hijrah ka Habasah, meme hijrah ka Madinah teh. Di antara nu hijrah teh aya istri Rana. Geulis, punten ka urang dieu. Raja Habasah asup Islam. Lajeng saur Raja Habasah anjeun dikawinkeun ka Muhammad. Gitu. Tah ieu mas kawinna. Ijab tah. Ari kabulna Nabi, perjalanan ti Habasah teu nepi ka Madinah sabarang minggu. Kakara kabul Nabi. Tarima gitu Pak. Makna nyambung teh. Bapak nikahkeun ujang ke anak bapak dengan mas kawin bayar kontan. Tema teh ke budakna mangga insyaallah enjing abdi kedaeh kolot. Teh nyambung gitu teh Pak. Tah ieu kada perlu dibebenah atuh Pak hayo we. Simkuring geus teu pati daek kana khutbah nikah kumaha carana? Rabeuy moal gitu Pak. Itu lariweuh. Tah ieu simkuring ngadugikeun pan hak urang. Tuluy ayeuna mah tukang rias teh make paket segala rupa jeung pembawa acarana ka mana wae di. Cik atuh da di urang ge loba nu bisaeun, ustad teh loba. Kita gitu Pak. Malah simkuring di PD ngahaja cing data persistri nu bisa ngarias. Maknya budak urang rek dirias ku batur. Karunya nepi ka hese ngicup. Aduh meni riweuh ieu teh. Tah kitu Pak. Simkuring nikahkeun bungsu sanu rek ngarias. Tanya simkuring mah anggota persistri mohon sok. Tong ka mana wae? Sederhana. Atuh pada kaleuwihan atuh. Make baju nu panjang teh nih. Kajejek we. Anu pikasereun mah di gedung. Make payung. Ku simkuring ditanya kenaon jang eta payung? Teh di gedung. Lamun kitu mah hujan ka harti atuh. Atawa panas di jero gedung make payung nanyakeun keur naon sok. Rek dipaksakeun. Coba. Bae teu kaharti ku akal ge dalil teu aya. Kantos ngabring bade ngurebkeun.
ribut neangan payung Pak. Baripan pasaran geus dituruban. Ribut payung cek sim geuning keur naon payung. Nya cenah atuh bisi panaseun we gitu. Atuh jangking tong di ruang ngapeun. Ya apa? Tahayul mah jeung akal wae teu kaharti, dalil teu aya. Urang beberes balah. Kasim geuning teh teu geunah mendingali di anggota Persis acarana nepi ka rawe itu kumaha. Nah, gitulah. Jadi saya nama ge pembawa acara di urang ge loba. Ustadna meniriuh teuing ngarah teu rawe. Keun bae Pak, rada teu geunaheun ieu ti KUA mah. Pan urang mah nyarita teh sesuai tugas prosedur tuh Pak. Bisi aya anu teu raoseun kantun naros dina aturanana tugasna naon nyatetkeun. Artinya itu ngalanggar tugas tuh gitu itu Pak. Nah gitunya, heukeun bae lah. Ieu mah ka bapak-bapak da moal nikah deui Pak. Kan bisi meureun ngawinkeun anak kita. Tanu kitu disebatna tazyin amal. Ngaias mapaesan amal. Dina akidah raweuy. Ku unsur-unsur syirik. Dina ibadah raweuy riwayat Pak. Komo dina muamalah. Nu jadi catatan kapan urang maot teh mulang teh ka Allah. Lamun urang alasanana abdi mah ngamalkeun kitu teh nuturkeun Pak Ustad. Ditarima moal alasanana ku Allah. Moal Pak. Tong nuturkeun Pak Ustad atuh Pak nuturkeun Allah. Ngagugu kana fatwa Ustad teh mun loyog jeung aturan Allah. Aya Quran sunnahna itu aya mantong. Da ku Allah dipiwarang. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun, tanyakeun. Saha ahla dzikri teh ahlul Qur'ani wa sunnah. Ahli Quran jeung sunnah. Tinggalin asulam. Ahli ilmu nu nyaho kana Quran sunnah, tak gitu. Tak kadinya tanyakeun, ke upami ngajawabna alasanana Quran sunnah tarima arin teh maka jadi ustad ulah atuh. Da moal tanggung jawab moal usah di akhirat. Tinggal surat Al-Baqarah 160 gitu ya. Surah Allah engke sahabai nu dituturkeun baris ngalepaskeun tanggung jawab. Ittabarra alladzina tubi'un minal ladzina taba'un. Sing inget ke dina poe kiamah sakabeh nu dituturkeun moal tanggung jawab ka anu naluturkeun. Numai tuturkeun mah Allah jeung Rasul teh kitu. Ina ka ibu-ibu rek naros, ari ibu nuturkeun salaki, nuturkeun Allah. Sok jawab. Ari nuturkeun salaki menang naon? Surga teu bogaeun. Ayeuna di dunya boga naon salaki? Ibu kawin ka salaki pan bareto mah ibu teh geulis bareto. Ayeuna boga anak jiga kieu. Menang naon di salaki? Teu aya rugi. Nah, atuh make boga salaki dipiwaran ku Allah gitu. Malah dianggap ibadah. Geningan eta melayani suami dipiwarang ku Allah teu dipiwarang mah moal. Numawi najan salaki lamun nitah kana kamaksiatan tong digugu. La ta'ata li makhlukin fi maksiatillah. Teu aya taat ka makhluk dina maksiat ka Allah. Najan indung bapa. Najan pamimpin, najan masyarakat mah. Urang mulang ka Allah.
tah kantun we nama urang pernahkeun. Jadi amal nu alus teh nu loyog sareng Quran Sunnah, nu loyog sareng contoh Rasul. Nah gitu. Jol we kelompok anu katinggal misahkeun leuwih mentingkeun kemanusiaan, kemuhammadan sanes kerasulan. Ngabring make baju juga orang Arab. Nu kitu mah lain sunnah Rasul, sunnah bangsa Arab. Sim Kuring kantos ditanya ngan ngajawabna rada tarik sim Kuring teh. Apa betul itu sunnah Rasul? Sim Kuring ngejawab sunnah Abu Jahal. Ah cenah kapan meme Muhammad Abu Jahal heula? Da Abu Jahal mah uakna teh baju kitu teh pan Abu Jahal. Bangsa Arab teh mah patuh nu kitu disebutna jibiliyah, kemanusiaan. Urang diparentah teh nuturkeun kerasulan sanes kemanusiaan. Eta apa? Nu kudu dibebenah pikiran teh. Ari baju kudu juga orang Arab, ari salat beda jeung Rasul diarantep itu kumaha itu. Malah ditanyakeun nah salatna beda-beda, jawabna teh biar bawa basic masing-masing, ngarah teu pasea. Geus susah kitu, Pak. Pan ieu teh tibalik. Salat kudu juga Rasul, pakaian mah kumaha urang we asal nutup aurat sakitu, Pak. Da pakaian mah bentukna disebut jibiliyah, kemanusiaan. Ari tuang mah eta mah da kemanusiaan mah urang we atuh. Rek kuleungeun katuhu peh. Kuleungeun kenca peh. Rek kusuku peh. Pada sama tuh kemanusiaan. Rek langsung wae nyohcor juga entok peh kadinya. Teu sabios mangga. Rek make senok, make garpu, make pesok peh kumadinya. Tamah kemanusiaan jol we risalah kerasulan ye kaiji dahar nu halal ta eta kerasulan. Kadua saur Rasul dahar kuleungeun katuhu ta ieu kerasulan. Menang ganjaran. Jadi lamun sim kuring dahar kuleungeun katuhu teh lain sopan, Pak. Lain adab, lain etika, ngagugu cek Rasul gitu we. Menang ganjaran da ieu kerasulanana. Kumaha cenah dahar leupeut jeung kurupuk. Ngawapkeun leupeut kuleungeun katuh atuh rek ngawapkeun kurupuk pinahkeun we nyekelna mah hese teh. Ari nya mah rek ngagugu ka Rasul, da ieu mah risalah ieu. Nya cenah usah mah asa kararagok batur mah naik ka gunung nepi mah minahkeun nyekel wae. Teu sanggup tidak bisa bari menang ganjaran ieu mah. Jitu, Pak. Meme tuang baca bismillah ta ieu kerasulan. Bada tuang maca alhamdulillah ta ieu kerasulan, Pak. Itu urang pisahkeun. Urang nepi ka nu lain kerasulan malah digedekeun. Ari kerasulan justru disingkirkeun. Para wargi kaum muslimin. Itu diantawis contohna. Aya ieu hadis ieu. Ku akal mah kurang can nepi da eta mah kudu ahli kesehatan. Tapi 1500 tahun ka tukang Nabi geus nerangkeun ieu. Kuduna para ahli teh ta'ajub iman. Lamun laleur asup kana inuman anjeun. Cek Nabi ye. Idza waqa'ad dubab fi syarabi ahadikum. Upama laleur asup kana inuman aranjeun pal yagmishu. Teuleumkeun. Sumal yanzihu tuluy piceun. Naonana
Dipicen caina mah teu perlu ditulunkeun atuh. Komo dipicen jeung gelas mah. Picen laleurna sok we diinum deui. Naon alasan ti Nabi? Fa inna fi ahadi janahai da'an wa fil akhari syifa. Dina sabelah jangjang aya panyakit, sabelahna di penawar penyakit eta. Teuleumkeun. Bisi nu keunaan teh jangjang aya panyakitan wungkul. Icen inum we geus naliti lain kuring mah iman ka Nabi geus tuh. Jadi neuleukeun ieu mah iman ka Nabi. Nabi bener. Oh dokter teh Pak arolohok sim kuring nerangkeun kitu. Ieu ngaji jeung dokter-dokter Pak. Ya langsung we ngacung dokter. Ustadz sudah mengadakan penelitian. Nah, eta Pak. Peraku eleh ku murid sim kuring. Cek sim kuring sudah itu. Oh, gua kaget Pak dokter. Bagaimana hasilnya? Itu. Cek sim kuring hasilnya hadisnya sahih. Hari naliti jangjangna mah eta bagian dokter cing pek wae. Kan hadisna sahih. Saya menenggelamkan itu bukan karena sudah meneliti sayap yang mana, tapi saya iman kepada Rasul, yakin Rasul benar. Situ Pak. Ada lain akal no iman. Dah itu Pak. Para wargi sadayana. Jadi tongku akal, tongku rasa mending ku dalil. Loba nu teu kaharti ku akal. Keur salat hitut naon atuh kotorna pirage hitut tapi nah batal dalil dasar kitu atuh Pak. Tunggu pikiran pirage hitut atuh naon kotorna komo hitutna leutik mah. Tunggu akal ku dalil we tak kitu Pak. Neme ieu ku Allah ditarima upama loyog jeung katerangan ti Allah. Akidahna, ibadahna jeung muamalah. Para wargi sadayana. Tadi antawisna urang teh ieu Pak, usaha teh malihara umat tina upaya tazyinul amal. Ya imah di jero urusanana tuh Pak. Malah make Quran, make hadis sakapeung. Numawi ku Allah dipaparin solusina pas alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Di versi saya Dewan Nisbah. Teu samarangan Pak disidangkeun heula. Sakira can hasil mah ditangguhkeun tara nyanyahoana. Margi tanggung jawab na ageung ka umat. Carana tong eureun ngaji itu bae bentuk pemeliharaan. Margi pangaruhna ayeuna ngaliwatan media sosial geus asup ka kamar masing-masing tinggal muka we. Bray we HP dibuka YouTube breng we pan ajakan teh. Dan kade bisi kaleuwihan muji ka budak muni kaleuwihan pun anak masoleh dipasantrenkeun di Arjasari teh nepi ka tahajud beurang peuting puasa Senin Kemis unggal poe pun anak nah muji teh kaleuwihan teh pajar gede puasa Senin Kemis unggal poe itu lagi Senin Kemis. Para wargi sadayana. Nu rada ruwet ieu keur anu dihanap numawi wayana para ustad kudu ngaping. Seueur ajakan make dalil. Tapi lain kitu maksudna. Malah nu menarik mah lamun hayang usaha maju tah mimiti pan pikiran jelema teh kudu daek salat duha. Lamun hayang ditarima digawe kudu daek salat duha.
Panita tibalik. Dadunya mah geus aya. Nu dagang geus aya, nu tani geus aya, Pak. Naon pangna turun Quran keur memeres ieu dunya. Ari ayeuna kalah Quran dipake alat ngaladunya panuksak. Apa jadi keur merenahkeun keur ngadalian. Jeung panita teu kaharti. Ari daek salat duha mah ditarima di pabrik tuh. Ari nu boga pabrikna mah tara salat-salat acan. Nu boga pabrikna pantang bara salat duha. Salat sapopoe ge henteu da kafir. Tapi leuwih maju itu. Teh patalina henteu. Bisi aya nu ngajarkeun bacaan-bacaan ngarah dibuka panto rezeki. Waduh, terus gitu Pak. Nah, anu gitu mah dunya atuh. Pek we kadinya. Salatna ibadah lain keur ngaladunya. Para wargi sedayana dina raraga malihara carana tos we sajumlah persoalan balik kana Quran Sunnah. Rek urusan akidah, rek urusan ibadah, urusan muamalah ge anger balik kana Quran Sunnah. Kebebasan itu cara, tapi batas haram itu Quran nu netepkeun. Allah nu netepkeun. Bukan berarti bebas. Dina Quran surat Fatir. Ieu mah dina bentuk pertanyaan. Nah sarua henteu. Jalma anu dipapaesan amalna ku asyaitonu, setan sok ngapaesan. Jeung jalma-jalma anu murni we nyekel kana wahyu ti Allah. Istifham tapi inkari maksudna goreng lamun jalma ibadah ka Allah kumaha manehna. Ibadah ka Allah kumaha jelema, engko ibadah ka Allah. Da beda apa jeung ibadah ka salian ti Allah nu dianggap pangeran kumaha urang eta mah. Ari ngasongkeun sasajen ka laut kidul eta teh ceuk nyiroro laut kidul ceuk urang. Ceuk urang. Pakai jeung hulu sapi make tumpengna ceuk urang. Dan nyiro kidul mah eueuh. Aya nu datang ka simkuring tong disalahkeun cenah. Nah, dam henteu mubadir pandihakan ku laut. Tah hiji jadi eueuhnya nyiroro laut kidul teh. Buktina dihakan ku laut. Kadua teu kahati ku akal arek dihakan ku lauk mah tuna make ditumpeng heula teh beas we aurkeun. Riweuh-riweuh. Nah, itu Pak. Ya. Nu mawi di Persatuan Islam dina maresna ge aya. Urang ngabasmi tapi ku dalil, Pak, kade. Ku dalil. Syirik tahayul, hurafat, bidada urutan mah kuduna tahayul heula, Pak. Tahayul, pikiran tahayul teh. Dikira-kira pangeran nu kawasa teh aya ceuk akal lain dalil. Hasil tahayul jadi keyakinan disebut syirik. Tuluy we ngarekayasa pengabdianana seperti sasajen jeung segala rupa disebut bid'ah teu aya ti Allah. Dongeng-dongeng patali jeung keagamaan, patali jeung Tuhan jeung hari kiamat eta disebut hurafat. Jadi hurafat itu cerita-cerita keagamaan tapi teu aya ti Allah nama. Hari ibu aya keneh rasa keung mun malam Jumaah, malam Salasa. Nah hari malam Ahad henteu, naon bedana? Hari eta keung malam Jumaah di mana teh? Tahayul teh pan tadina teh. Malam Salasa biasana malam Salasa malam Jumaah teh jupu. Malam sanget cenah cekolot mah. Kade tong alanggar
tong ulin puting bisi kawalat dari malam Ahad mah henteu naon bedana itu. Tahayul biasa lah itu. Para wargi sedayana itu. Akhirnya Rasul parantos maparin pager naon margina anjeunna di akhirat ke dijagrakeun jadi saksi karena amal umat sakitu lobana kebayangkeun berat nanti. Kantos Rasulullah miwarang maca Quran ka Ibnu Mas'ud. Ibnu Mas'ud teh sahabat istimewa nate mun maca Quran raoseun pisan. Dugi ka saur Rasulullah mun aranjeun hayang nyaho kumaha Jibril macakeun Quran ka kaula dengekeun Ibnu Mas'ud. Eta istimewa nate. Saur Rasul cik bacakeun Quran. Saur Ibnu Mas'ud atuh piraku abdi kedah macakeun Quran dipayuneun nu nampi langsung ti Jibril. Dipayuneun Rasulullah teu wantun. Kumaha saur Rasulullah kaula ge hayang ngadengekeun bacaan Quran ti nu sejen sok baca. Nya maca surat An-Nisa. Dugi ka ayat 4 hiji pamit 40. Dina eta ayat diuningakeun wajibna bika ala haula syahida. Anjeun ke baris dijagrakeun sampai kiamat. Jadi saksi pikeun sakabeh umat. Nangis Rasul. Cek Rasul geus eureun. Kebayangkeun Pak berat. Makanya loba umat nu ngahajab beda ti Rasul. Salat wae ngahajab beda ti Rasul. Aya nu salat ajrag-ajragan. Aya nu sujud teh makeltana dibulutkeun siah teh. Sabab mun sujud kudu kana taneuh. Itu Pak. Dan pikiranna teh pan ya teu cocok tuh Pak. Nu mawi Rasul ti ayeuna parantos maparin pager supaya ulah berat jadi gitu. Mana pagerna ti Rasul? Sallu kama raaitumuni solihji. Tong disalahkeun Rasul ka ditu. Rak marane salat seperti marane nyaho kumaha kaula salat. Lamun cilaka beda jeung Rasul salatna tong nyalakeun Rasul. Ji teh Pak. Ya ayeuna nyaah Rasul teh. Kadua kullu bid'atin dolalah wa kullu dolalatin finnar ieu teh Rasul nu ngadawuh teh nyaah. Ditolak. Nu katilu man amila amalan laisa ali amruna fahuwa tah Rasul tos maparin ti ayeuna. Peringatan pager-pager tong nyalakeun Rasul ke ditu. Upama cilaka teh. Dina hadis Bukhari diuningakeun. Saur Rasulullah ke nu pangheulana katalaka surga kaula. Sok ditungguan ku kaula kabeh. Bring we kete tak kitu dina hadis teh. Ngan aya anu ngaranep. Lempangna teh areureun tetuluy nyamperkeun Nabi. Ku Nabi digero ummati itu umat kaula ka dieu. Ok we aya anu mawartosan. Lain umat anjeun. Naha maranehna nyieun cara nu anyar dina agama nu teu dicontohan ku anjeun. Masa Nabi pasukan ka itu cenah mudah berat Nabi itu. Tak itu para wargi periode Nabi. Jadi nu tadi kedah daek ngaji, daek nanyakeun atuh ustad nu ditanya entong disumputkeun ilmu haram hukumna. Dina hadis diuningakeun sing sajalma nu ditanya hiji ilmu tuluy disumputkeun ngahaja. Sabab aya kepentingan dunia, pengaruh segala macam lah. Eta jalma di akhirat
baris dikadalian ku kadali tina seuneu neraka. Itu ancamanna. Jadi ustad-ustad ulah nyebutkeun ilmu seperti ulama Yahudi nyebutkeun ilmu ngeunaan ke Rasulullah Muhammad. Ngeunaan Quran mata sesat we umat nanti akibat ulamana. Tadi urang mah ulah pan di batur mah aya istilah tong nanyakeun ka ulama bisi kawalat. Sidik ku Allah di piwarang. Tanyakeun itu. Ustad teu meunang entong borot teu ngajawab ngangkekeun wae teu meunang. Lamun urusanna diperlukeun harita keneh. Takhirul bayan an waqtil hajah la yajuz. Menangguhkan ngangkekeun penjelasan dina waktu diperlukeun teu meunang. Ke umat atuh ngamalkeunana jadi salah. Ngan lamun teu nyaho tong nyanyahoanan. Jujur we da teu aya gengsi, itu urusan agama. Ditanya teu bisa we. Dicontohan ku Nabi. Saur para sahabat, ya Rasulullah, abdi sadaya diparentah sholawat ka anjeun dina salat. Kedah kumaha abdi sadaya sholawat? Woi, itu bangsa Arab bisa eunyeun ge atuh gitu. Tapi da urusan ibadah para sahabat teu wani nyieun sorangan. Cicing we malah naroskeun ka Nabi. Abdi sadaya diparentah ku Allah pikeun sholawat ka anjeun dina salat. Kedah kumaha? Nabi cicing we. Nepi ka para sahabat cing hararewos. Mun tong nanyakeunnya karunya ieu mun urang mah. Nabi teu ngajawab. Naon margina? Can aya ti Allah. Teu wantun heula. Lajeng lungsur we aturan ti Allah. Me didugikeun qulu Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim jeung saterasna. Nembe didugikeun ku Nabi ti Allah eta teh lain meunang Nabi. Anjeunna we teu wantun diheulaan Nabi, heulaan Allah. Tak komo urang, umawi asa tidak mun ditanya teh nyaho we atukeun bae. Sim goreng ditanya teh nyaho atuh. Ke urang koreh heula, urang jangan heula. Dicontohan ku Nabi hiji anu tadi. Kedua, Nabi kantos ditaros. Salaki pamajikan pasea rongkah. Nepi ka kaluar ucapan jiga ucapan jahiliyah. Ti mimiti ayeuna geus lah. Haram campur jeung maneh. Seperti haramna campur jeung induk. Tak kitu bahasa urang. Teu bakat ku amak eta teh biasa nama di jahiliyah kitu bareto. Meme asup Islam teh kitu mun ambek teh. Ieu kabawa tos leler bingung anu bieu talak lain itu masalahna. Anu bieu teh talak lain. Nya datang ka Rasulullah terangkeun ge ieu masalahna. Ari eta talak sanes. Rasul teu ngajawab cicing we. Lamun Rasul ngajawab talak ternyata lain berarti dolim memisahkan yang mestinya bersatu. Ucap Rasul eta mah lain talak, lamun ternyata talak berarti membiarkan zina. Cicing we Rasul teu ngajawab. Namai ngajawab sabada turun ayat Allah. Surat Al-Mujadalah. Didinya diterangkeun lamun lalaki nyarita geus lah haram campur jeung maneh lain talak. Biasa we rumah tangga ngan teu meunang campur we saumur hirup gitu. Papan geus ngaharamkeun mengubah hukum. Rasiko anger mere biasa ngan campur teu meunang nirugi ban. Ku Allah dipaparin solusi. Kakara bisa campur deui. Ibaratna nu kahiji puasa 2 bulan tuluy-tuluyan.
Wayahna ieu mah da bohongan atuh pelanggaran gede, ngaharamkeun nu halal. Itu pelanggaran besar. Lamun geus puasa 2 bulan tuluy-tuluyan bebas deui mangga campur. Teu sanggup lemah merdekakeun hamba sahaya. Teu boga mere dahar ka 60 miskin itu. Tak itu jadi ada aturan. Ngan contoh we Rasul teu wantun mayunan Allah margi berat tanggung jawab di akhirat di urang aya ustad ajengan ulama kiai sakitu we da Quran sunnah nage bagus sakitu Pak kita kumaha tanggung jawab nangke tos hiji deui Pak pada jam 11 ya mayunan Ramadan ngabring ka kuburan para sahabat we henteu Nabi teh nyontohan Pak sugan para sahabat ya dewe daratang ke kuburan Nabi henteu tuluy macakeun Quran ganjaranana cenah dikirimkeun kana maut tuh mawacai kana kendi saeutik sok banjurkeun nepi moal ka handap tuluy ngawurkeun kembang keur saha nya Pak tahayul mah kusut ibadahna ari jarah kubur mah meunang ngantong ngawajibkeun. Da jarah kubur mah tujuanana ngingetan urang ge bakal maot kitu. Lain menta. Kapan ruhna mah di alam kubur na eta mah kuburan mah tinggal tulang. Tuluy macakeun Quran. Nabi teh nyontohan para sahabat henteu kitu atuh ganjaranana dikirimkeun ka nu geus maot jeung ngirimkeun ganjaran we ai ganjaran usaha di ganjaran nu Allah kita ngirimkeun bebeja henteu anu bogana beuki kusut Pak ari eta ngirimkeun pahala teh di ditu alamatna nyaho henteu di dunia wae pan alamatna teh jelas mah teu nepi. Eta urang nyaho gitu di alam kubur alamatna. Blok sabaraha. Beuki kusut Pak kupikiran ge dalil teu aya. Dipertahankeun. Anu aneh mah ari ngaku pengikut Imam Syafi'i ngamadhab ka Imam Syafi'i ceuk Imam Syafi'i hadiah ganjaran moal nepi ceuk Imam Syafi'i tafsir Ibnu Katsir tafsir surat An-Najm tapi nahar lebah dia mah beda tuh Pak para wargi sadayana da kitu lebar ongko menghadapi bulan suci tapi ku cara anu tebes taswe bulan biasa orang siap saum sarta teu aya keterangan ngahajak kudu datang heula ka kuburan nya kitu deui dina Idul Fitri ge ramena teh tuluy aya nu mangmacakeun doa duka nyaho kan teu gitu Pak kantos tos beres Jumaah ngariung daerah Cimahi Pak Cimahi Utara jolo nu ngirim tumpeng tos beres kuriak syukuran tumpeng teu wani ngamimitian Pak doaan heula can doaan heula gitu cek sim kuring eta nu biasa mangga lah sim kuring udah teu biasa di dieu dere macakeun anu eta teh make tawasul ka ahli kubur beres taruang baralik tarito aya ta ustad teh kusim kuring tong wara baliknya orang ngobrol ya naon cek orang ngobrol tuluy ditanya kusim kuring teh ari bieu maca doa naon nyaho teu artina teu ngajawab jempe we nyaho teu maksud doa eta
Lamun anu syukuran tadi nyahueun kana hartina ditampiling entah. Oh itu syukuran geus imah jika mana wah. Oke jeung tawasul ka anu geus maot itu mah. Kumaha cenah apa? Mari bejakeun moal. Kan pingkeun. Mun aya acara-acara di penta kadua nanyakeun heula ka di menta cenah dia tuh. Ka mana we? Dah gitu. Depan. Gaya jaga kemurnian agama, jaga kemurnian akidah, jaga kemurnian ibadah, jaga kemurnian muamalah. Da akhir nama dunia ditinggal. Kabeh rek dulu, rek anak, rek guru, rek harta, rek ditinggalkeun kabeh. Jadi itu mayun ke Allah. Amal nu kumaha nu rek disetorkeun ka Allah. Lamun teu loyog jeung kahoyong Allah ditolak kabeh. Fahuwa raddun. Tah kitu. Lamun aya masalah memeh ngamalkeun mending taroskeun heula. Dina dinten Salasa kahiji pada duhur ngajak ke simpeun di onang ustad-ustad di Cirebon hadir. Tasik, Garut, Purwakarta. 10 masalah anggar tiap Salasa. Diriungkeun heula. Didiskusikeun. Sakira berat tangguhkeun we. Contohna kamari bab muamalah. Patali jual beli jegetan teh Shopee cenah gitu teh perkara itulah. Itu bagaimana transaksinya? Nah, ieu pan kudu jelas heula. Margi Islam netepkeun kudu bayyinun. Sakira can jelas mesti diselesaikan, jelaskan dulu masalah. Tak kitu Pak. Nganu rada ruas jadi umat Persis oge. Terutamana persistri ya, ibu-ibu putusan sidang Dewan Hizbah kamari istri anu narima mas kawin kudu ngaluarkeun zakat. Cenah atas kupur lanceuk eta mah urusan beda deui salaki meuli di toko. Jadi sanu kudu ngaluarkeun zakat pemilik. Nalika sim kuring meuli jadi milik kuring tah. Keluarkeun zakat 2,5%. Musim kuring dipake mas kawin, pindah milik. Sim kuring ke pamajikan, keluarkeun zakat. Da terjadi perpindahan hak milik. Sim kuring narima waris di kolot, keluarkeun zakat, da terjadi perpindahan hak milik. 2,5%. Hari nu mang mayarkeun marek salaki pek, rek tatangga pek. Tapi kewajiban ini dilaksanakan tak ieu mah can aya nu nerangkeun ge. Ustad-ustad teh can nerangkeun ieu mah meuy seueur ibu-ibu alah sudah makana ngabdi henteu bareto gitu. Kumaha tuh ustad cenah ari apal kene mah kaluarkeun we. Hari geus teu aya mah tong borong ngalokeun zakat cenah mas teh geus teu aya diinjeum ku salaki teu dibayar. Geus salah. Ya. Pan salaki sok nginjeum teh teh. Nah pan nu ibu mas kawin mah kudu dibayar ku salaki catet Bu. Mun salaki nginjeum mas kawin perhiasan mas 10 gram keur modal. Utang teh kudu dibayar. Ibu tagih karunya isi dosa salaki. Bapak can mayar pan hutang mas kawin 10 gram. Kapan hari hutang teu dibayar teh dosa kitu Bu. Tembal teh ku salaki eta mamah ridho salaki boga dosa. Kayak itu mah lapur eta teh itu. Jam 11 atau sakitu. Intina mah sing aping tong ningali alus cek akal, tong alus cek rasa, tong alus cek masyarakat, tong alus cek ulama, tapi kudu alus cek Allah jeung Rasulna. Mana patokanna? Quran Sunnah. Sa contona Rasulullah. Sakitu nu katurkeun aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.